Ini dia wae tok lo kan. Cuma tak oke ke macam teh. Geus karasanya ye cici mah di dia tempo berapa mah bawa kan. Ah tuh udah deket orang dia. Ay sugan teh, masa enak ge di bidani anak haji ki kasapan. Eh anu mana datang di dadin? Eh itu si Wawa anu basa ngarungut mah deket mah jeung. Ieu mah orang ditu citariknya. Oh yang mah basa hajat si Pungki, panjangnya ke kampung. Pungki mana? Pungki Solihin. Tadi teh hiasan teh eta mah. Yang rada nu leuwih teh eta. Abis itu kan hias teh. Pokoknya mah 17 juta. Eh neng tah kepanggihnya ku bidan pasti mah kepanggih. Kan kan bidan mah ngalawana kieu. Neng ulah bobo nangkara. Kudu nyangi kieu neng. Nya. Gaduh BPJS. Eh? Oh, komo teh gaduh. Nah, di ini budak teh maju 7. Ya. Tuh. Kurang balai ieu teh jero teh. Mata yang ka dieu oge. Lah nangkaratnya. Tuh. Apa? Minum itu. Lelas kan? Nah, iya. Ulah dilawan nanya ini. Tuh, aneh langsung ke dia. Ya, teh kudung istek muter. Ya, di dia kene. Tidak nunggu di sawah. Tuh, di. Nah. Oke, we. Punggung letik kene nya, punggung letik kene. Bobo miring. Lain manyai hayang kada